saking perang awong watin langit yamping gadi toyam icil saking perang awong watin langit yampil gadis kirine sekarapin lunji sekarapin lunji sekarapin sigeg datang kawin narani sigeg kang wawara kocapa tunda lampah na ieu kabayan dewa panci nurada anu didanenget harita nyiapkeun para dewa-dewa samagrang samagreng kupakarana kaya lirap pedangan tamasil kadapin rasa panah empungnya tanah lumaksana rek katalaga arung rek nepangan sang hyang dewa putra itu ngeling cinari tunda lampah itu cerius ik raga negatot kaja anu ngaku-ngaku sang hyang dewa putra sapa medalia sang hyang dewa putra eringka dia solontongan alatria putra Bima lumungsur manjat-manjat di rumah apa Garuda kasih gak payu ketriaan dalam bangsa Benteng Bepen di negara, benteng negara yang pasti dari jiwa ngabelanu jadi mangsa. Ia kaulah sang yang dewa putra
keur ngajaga ieu talaga. Di pendet ku kaula sumberna supaya ulah ngocor ka astina. Sabab geus keluihan kelakuan wong astina. Ngajenyeri ka Pandawa. Ngajenyeri kemanusiaan geus aya dina rel kabeneran. Rasakeun wong astina. Daya deun baris ngeganjar kalesak kabeh perbuatan sampean iwal ti kaula sahyang iwal putu sasahalu ngepedolkeun ieu anu ngalir ka astina anu harepan heula jeung kaula sahyang iwal putu. Tendeng ludang tak ngeteri ngerang ngabelang di medan perang wayang anu ngandung perlambang manusia nu kumaleundang manusia nu kumaleundang lampan tong di sorang sok inagis magiwirang sok inagis magiwirang sa ukur
Gatot Kacauian, ini kata sang Gatot Kacauian Bima Putra, ya lumah. Sang Hyang Dewa Putra Ngabadega anu dina danget eta keur ngajaga ieu sumber acay anu ngocor ka astina ya di Talaga Arum sasadana Talaga Arum sumber acay sakabeh negara pangapangna kaastina ieu sumber cayna dipendet ku Sang Hyang Dewa Putra kitu ngeulicinari marang mujung ngamadeg ieu Sang Hyang Dewa Putra Tuhan tahu islami sumping aletana para dewa-dewa. Oh lah nalah tong kaget. Ya kaulah datang. Gatot Kaca ya aning liwawa ya tenulungan amuing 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 ai adoh adoh aduh paingannya pisan ieu keterangan ti adi guru ampun aduh ampun biasana Gatot Kaca lamun kadatangan eyang teh sok nyembah sok aya dina sok pada santun tapi ieu mah eueuh sopan santun kasadaya para dewa aduh ampun keureun anu ngaku-ngaku Sang Hyang Dewa Putra
aduh. Gatot Kaca. Kaulah lain Gatot Kaca. Kaulah lain Gatot Kaca. Tapi kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Aduh. Tu apal kangaran sorang. Gatot Kaca. Kaulah lain Gatot Kaca. Tapi kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Hei. Gatot Kaca. Ulah ngaku-ngaku sia. Ngaku-ngaku sang hyang naon sia. Ha? Kudu izin sia ka si Anto. Gerak ngaran-ngaran Sang Hyang sia lamun video call tilok ngomong sia ai. Ha? Ngeunake kode be sia kode. Hei, kudu aja. Ngaku-ngaku Sang Hyang sia tepua ka era sia. Nekat tambah ieu budak. Nekat iba budak. Ya, di mana-mana geh anu ngagelar Sang Hyang mah tara yeuh nembongkeun beungeut. Nyumput buni di nucang negrak bari teu ka tembok. Piraku model kos kieu Sang Hyang. Nyingkir jurik, nyingkas setan. Ulah lamun sampean terpercaya kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Ngandung harti sampean nek ngadut ilmu nek ngukur jajatan kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Nyingkir juri, nyingkas setan. Gerak ketukun ilmu pangulu keprakir pangap bisa sampean. Ladenani kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Asem breges. Aduh. Saumur nyunyuhun hulu yang tidak ciduhan ku budak leutik. Doraka nuntut sia. Disapa sia kuaing sia. Ha? Dasar sia. Si tarang ngaku sia. Ha? Jauh-jauh aing datang ka dieu teh aing teh. Ngadon di ciduhan lain mas yang ngajawab anu bener nu jujur. Ha? Wedan. Atot. Tot. Apal sia kaing tot. Nyaho teu sia kaing. Ha? Baheula sia nyurang nyumputkeun sandal aing sia. Katot. Jujur ka kaula. Kaula lain Gatot Kaca. Tapi kaula Sang Hyang Dewa Putra. Waduh. Rupa nangis korban ibu dak ieu. Korban media sosial ibu dak. Puguh ngaranna Iki. Dina Facebook ngaranna teh Jepri. Geus lain-lain sia. Puguh geus ngaranna aslina Anto. Dina Facebook karena eis ya. Tewa pun lekos kibaya.
aku. Aku kena. Sia teh Gatot Kaca lain Sang Hyang. Kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Aduh cilaka. Dewa. Kepung aku lupanya banget. Dewa. Maju mundur pantrang Tut Kaca, kaulah Sang Hyang Dewa Putra. Tot, sadar tot. Lamun sampian lalaki langit lalang jagat, tutus sanik bacane kulit sok maju kakal. Wais, wadar sia. Dewa dilawan ku sia, sakali ngepret tutung sia. Wish, udang diwain, gagah ya. Wish. Waduh, tuas pisan sia, kurang ajar. Wish, udah. Waduh, doraka ieu budak aing dibuntang banting ieu. Dajan ku ieu ki geung dewas ya. Buang aja. Siatot, gerang aku siatot. Seberapa duit pajak yang dibayar kamari tot? Woi, monar, woi, edan siatot, ulah laba abang siatot, woi. Hala, wait. Menampungmu sudah tangguh. Aduh, amuing, aduh. Eleh kape dewa. Gaji pe hayang naek sia. Pagawean kos kieu si dewa. Aduh cilaka. Adi guru. Lapor kaula cilaka. Amu
kamuing adi guru tobat. Kunaon Kakang Panji, lain beja lain carita. Kening, kening atau sangat. Istu ning buka gelar sang yang tidak puguhnya sakti mandraguna. Sakti naoraka ciri gagah naoraka tara. Sadayana para dewa bubar ketawuran. Diambu ketaku sang yang dewa putra. Aduh silaka lamun kicarana. Kumaha solusina? Ieu Kakang Panji teu sangka sacongobuk eta manusa anu ngaku-ngaku sagia ayeuna geura bewarakeun sakabeh raja-raja sakabeh satria-satria pinilih anu aya di dunya. Tangkep cangkalak Gatut Kaca anu ngaku-ngaku sang yang dewa putra. Lamun hasil bakal dipasian sanjata ampuh kitu Kakang Panji. Ladalah aina pisan si Kakang rek ngumumkeun ka sakabeh raja-raja ka sakabeh satria-satria sakti anu aya di dunya. Pawit tadi jigeureun berarti dina mieun.